biasa ngaduikeun kami sebagai utusan. Alhamdulillah anu aya bade disampaikeun ka anjeun. Alhamdulillah. Alhamdulillah saur guru anjeun katampi ku anjeun ngaos surat Yasin. Alhamdulillah. Guru anjeun rasa bangga guru anjeun ingat. Mudah-mudahan aranjeun sing aya milik rejekina, sing aya kaberkahan. Amin. Sing boga rejeki seueur. Amin. Sing boga pangabisa. Amin. Keur neruskeun perjuangan. Amin. Guru anjeun. Amin. Ya Allah. Sakitu mah amanat di guru anjeun. Alhamdulillah. Kudu sing bisa diajar salah sahiji ulah iji unggul cek guru anjeun ni kudu aya loba nu bisa supaya bisa ngabuktikeun. Amin. Amin. Ulah hayang sakitu unggul hayang guru anjeun mah kabeh supaya bisa nyaksian guru maneh teh geus bagja di alam bagja. Kukituna keur aranjeun sing bisa ningkatkeun anu geus bisa ningkatkeun. Nuka acan diajar nu bisa ajarkeun kanu can bisa ulah cicing unggul bejaan kumaha carana jeung tata carana bejaan kunu bisa bapa pasti ngabejaan ka anjeun jeung bakal nulungan ka anjeun. Amin. Pasti saksina di tempat. Menghayang nyawa ma ieu teh bapa. Pijakeun ka si Agus. Tingkatkeun amalna, amaliana ibadahna tingkatkeun. Gawekeun 70.000. Toibah. Keur ningkatkeun amalana. Keur sadayana ge mangga wae tiasa anu mau anu bade anu henteu ge teu sawios-wios eta mah kumaha kahayangna. Sok diajar hayangnya omah kokos kumaha bapa teh di ditu. Dusing barisa mudah-mudahan bapa ge ngadoakeun ka aranjeun. Amin. Sakitu wae di bapa ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan aranjeun sing karya. Amin. Sing aya rezekina. Amin. Keluarga sing saroleh. Amin. Sing bangja dunia sareng akhir. Amin. Sing bisa amprok jeung bapa. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.